Gablag. Gawe henteu, naon henteu, teh pusing teh. Lah aing. Aing. Lah aing mending oh aing. Beuh, ngeunah teh mari urutana. Dia. Awak teh. Aduh. Kayak gantian ya, geura bae ku teu digantian. Oh, geus geura nu bener ge urut. Oh, iya ge ge ukur ya. Cuma teu ngeunaheun ge tadi. Emang kieu es. Ih, susu mau es tanggal yuk penta. Penta lah. Siap tenang ya, es. Entah yeuh. Diakeun, Ceng. Moal aing seutik ih. Yes, doang ki doang ge. Ih, murah. Ih, asli jadi si bom-bom. Samputnya lah, woi. Oh iya aing lamun jadi tukang urut, gede ya aing gajina. Oh lah meureun rik dia mah kumaha tingko aing digajina meureun jasa. Aduh. Terus gantian-gantian ya ih. Oh, oh, oh. Jangan nangan dia pik. Oh lah dia mah. Makanya yang diurutan. Cicing dia mah kan yang diurutan udah cicing. Woi, tuh, tuh dia. Saya tapi tas ya tuh. Dia bebatok dia. Buku kami keur diurutan yo. Nyaho dia ganggu bae dia aing keur urutan yo. Aing mah kitu doang, sekadar nangketak aing mah tok. Lah gugugan ge dan nyuri. Gugugan yang boga duit loba. Tuh hayang loba duit mah dia gawe. Gawe naon? Aku neangan. Kuli. Masa dia hayang loba duit mah dia. Kemana anjing pik? Ih, ayo. Aing keur kesak hidung dia diurutan. Tuh, eta sia ya hayang loba duit cenah ge. Ayo ayo mau batur. Kaya. Atuh dia hayang loba duit mah gawe. Mana nyuruh pagawe anjing. Tuh mah kuli, tah atuh dia mah nyentuhkeun. Dia ceng hayang loba duit mah Gusti Allah ngatur ge. Oh gitu. Iya, di bejana masuk aku tuh gitu, dia parah bejana dia. Hidup ke mana ya dak jaru? Ih, bisa bisa ke mana? Kemana, Ceng? Dia palak pada can hayang kaya dia hayang loba duit teh ngasihan mah. Anjing pik ngomong gitu anak ieu. Main besi. Eh, duit. Cok lah we. Lumayan lah aing. Aing woi. Ih, dah, duit aing ka mana ya? Kalau gitu ya. Ih, Ceng hoi, dia tadi kan dia tadi diburi lain dia tadi tadi tas lo aing coplok. Bener, tanya. Bener. Oh, ih, bener aing mah. Boleh ge nu baru. Ih, aing bukan duit pernah ngomong aja. Ayo, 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 mana dia? Yang duit aing. Yang duit aing eueuh. Kami mah teu nyaho tadi gitu manggihnya. Oh, kami teu manggih. Bener. Teu nyaho aing teu neuleu. Kira aku udah lihat nyaho. Teu nyaho sayang. Dia meureun kebuk neuleu. Tah si eta meureun tah si eta hayang kaya urang lagi. Meureunnya dia cicing mah. Astagfirullahaladzim. Ya Udin kita cari. Hah? Hah? Ya Udin. Ya udah bego. Ayolah kurang tang lah. Aing mah duit sakitu nakan tong bisa leungit ya. Oh, dia mah. Oi, si Usup, si Usup, sup, oi. Oke. Tanya, tanya, tanya. Sup, manggil duit aing teh dia. Henteu aing mah. Tadi dipenta ku si Eceng. Henteu aing mah, saeutik doang ge korek dia. Henteu, soalna duit sayang leungit tadi. Geus lah urang neangan duit sayang bae yuk. Soalna si ieu nu hayang eta mah. Gusti, nu agung anjing. Lah tadi tuh ayo ayo. Kan hayang ada duit sakitu bisa leungit. Oh, aneh. Pan si hayang kaya yuk tadi nama. Ih, kitu leungit. Tadi duit si hayang. Tadi Cut, cut, cut. Duit, duit. Cut, cut. Nonton video kami ulah poho, like, share, komen, dan subscribe. Dadah.